Domba butut ge meuni dikonten-kontenkeun. Aduh, muhun leres pisan da kumaha tuh nya euy. Emang domba barutut gitulah. Tapi da alhamdulillah gitu aya dikonten-kontenkeun ge seueur gitulah anu nonton. Ya meskipun teu acan pernah FYP oge gitulah. Tapi da alhamdulillah aya wae gitulah anu nonton mah. Nya meskipun domba butut oge gitu, tapi sok aya wae ari nu nonton mah nya. Da abi ge sanes teu hoyong nya gitu domba nu sarae gitulah. Cuman nya ku ayeuna mah meureun acan kapeser nya, aya mun kapayunna mah meureun pastilah abi oge gitu. Abi mah ku boga dombana ge tos alhamdulillah gitu nya. Tina hasil ngedot gaduh domba oge. Ai meser nu ageng mah da geus puguh teu kapeser gitu nya. Nya entos we kitu abi mah meser anu alit terus didot tah jiga kieu lah pokona mah. Tapi da alhamdulillah we gitu dugikeun ka ayeuna gitulah. Ai seueur mah teu acan ngan nya lumayan we gitulah kangge abi mah. Jeung di abi mah di dieu nembean nya kana ternak domba mah gitu. Mun bisa disebut mah nya ngarintis keneh gitulah di dunia peternakan domba teh. Tapi nya alhamdulillah we gitu terus dugikeun ka aya di titik ieu oge gitu abi mah. Tah guys, buat kalian nu sok ngasupport abi ti mimiti abi ngonten dugikeun ka ayeuna, pokona mah nuhun pisan nya. Tah terus di komenan nu teu acan kabales sampura pisan nya. Soalna abi ngelola akunna ngan kur ku nyalira gitulah. Jadi rada susah oge gitu. Nya pokona mah anu tos ngasupport abi ti mimiti abi ngonten dugikeun ka ayeuna nuhun pisan nya.